Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasundur balik deui dina channel ganti namanya ngaran channel YouTube-na lain dari Cileung tapi dari CCTV. Geus lila urang teu ngajieun video, teu ngajieun konten ngawadang lantaran urang aya teu sempet lah, lain teu sempet kasibukan karena alhamdulillah ayeuna urang geus katarima gawe tempat kerja baru gitunya. Doana oge supaya orang gampang milik rezekina, sehat jeung sadayana dulur-dulur didinya, sadayana di mana wae gampang rezekina sehat barokah inti namanya. Dina video ieu urang erek ngawadang deungeunna jeung aya tahu digoreng, aya hayam oge digoreng atau ayam goreng ditambahan sayur asemnya, sayur asem. Nah, jerona seperti biasa, seperti sayur asem pada umumnya aya daun tangkil, tapi tangkilna eueuhnya diganti ku waluh, aya kacang panjang jeung aya jagung. Nah, samemeh lanjut urang teu bosen minta dukunganna dengan cara di subscribe, di subrek, di like, di share, jeung di komen, jeung di follow lamun daek IG-na nyata Rislan_Alawi supaya leuwih barokah, supaya leuwih nikmat oge. Urang baca doa heula. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Nah, ayeuna urang cobaan sayur asem nanya jagung, aya daun tangkil tapi tangkilna eueuh, aya engkol, aya waluh jeung kacang panjang. Bismillahirrahmanirrahim. Urang mah tipikal jelema anu resep kana sayur asem teh geus tiis, leuwih nikmat, leuwih karasa gitunya. Nah, beda-beda anu resep panas, leuwih eta urang langsung dikucurkeun ka dieu. Orang coba lah jagung nanya. Tahu digoreng lantaran tangkilna eueuh jadi diganti ku waluh jeung engkol, terus kuduna asinnya karena ayeuna dagingnya saeutik kitu geus saya goreng ieu. Yang penting mah enak nikmat. Orang kucurkeun deui nya. Itah daun tangkilna nikmat. Jagung ayam
Alhamdulillahirrahmanirrahim. Nikmatnya emang bener sayur asem mah leuwih nikmat kene tiis karena karasa kabehnya amisna haseumna gurihna pokona mah. Hatur nuhun kanu tos nonton video ieu, tong hilap di like, di komen, di subscribe jeung di follow Instagram @rislan_alawi. Sampurasun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.